ahlis kedah ikhlas anjeun li rabbika pangeran masuro teras kedah bunga anjeun di taatin sabab taat wahjan sareng kedah sedih anjeun bisuin kumidamel kaawon tub kedah tobat anjeun tub tepil amat dina taba yatub sami sareng qala yaqulu fil amar dina qala kul wiketu taba yatubu qala yaqulu tub kedah tobat anjeun wa anta halna ari anjeun annadimu anu nalangsa dakaro nyarioskeun saha annadimu anu nganadomkeun ieu kitab fi hadal baiti dina ieu bait salah susuk bin kana tilu cabang iman payuqolu maka dicarioskeun ala tartibi mamaro sesuai tartib urutan anu dipayun wasubatul khamisatu wal arbauna ri cabang iman anu kali 45 al ikhlasu nyaeta ikhlas fil amali dina berbuat lillahi ta'ala karena Allah ta'ala. Orang ada usaha al-Ghazali Imam Ghazali wal ikhlasu ari ikhlas wa ari ikhlas ayakuna eta kabuktosan naon gorduhu tujuan eta jalma mahdud taqarrubi ila Allah ta'ala semata-mata taqarrub ka Gusti Allah ta'ala. Saur Imam Ghazali anu disebat ikhlas teh nyaeta kabuktosan tujuan tina perbuatan dipidamel ku eta jalma semata-mata mendekatkan diri ke Allah. Teh sebatna ikhlas lamun jalmi beramal semata-mata ngadeketkeun diri ke Allah ku eta amal. Jalmi salat, jalmi puasa, ngaji, silaturahmi, ngabantuan indung bapa, ngajar, anu sajabat. Eta teh diarahkeun kana taqarrub ka Allah, ngalaksanakeun pendekatan ka Allah. Palau nama lamun segsarek si jalma masalan upamana hatta yariha sehingga senang naon nafsuhu diri naeta jalma liyataqawwa supaya kiat alal ibadati kana ibadah ba'dahu sabada sarek kana maka jadi naumuhu sarek naeta jalma ibadatan ibadah lamun sejalmi sarek sehingga senang yarihat diri naeta jalma sanggeus bobo teh seger bari niat midamel kana ibadah supaya kuat ibadah lamun teu sarek pan lalir misalnya kita tuh bener ibadah lamun jalmi niat sarekna ngarebahkeun diri nate istirahat karena memang jalmi butuh istirahat sebaik-baik istirahat teh pada saur dokter sarek teh istirahat terbaik memberhentikan seluruh aktivitas pikiran urang hati urang diri urang istirahatkeun dalam jalmi sarekna tujuanna supaya kuat ibadah sanggeus kudang sarek karena naumu ibadatan maka jadi sarekna ge ibadah kita kenging ka batur sok sarek molor misalnya ari niatna sae jalmi sarek niatna sae jadi ibadah tak aya paribasa naumul alim khairun min ibadatil jahil sarekna jalmi anu ngarti jalmi alim langkung sae ibadahna jalma bodoh ibadah tantangku make niat anu sae mungkin we ibadahna teh hanya sekedar yang disebut tukang sholat tukang puasa misal padahal niatan teu aya tujuan taqarrub ka Allah beda jeung jalma pinter sare pasti jalmi pinter anu sare aya niat-niat sae da pinter teh boga ilmu niatna ngabedakeun jadi ibadah jeung jadi ibadah kumaha niat innamal a'malu bin niat mungkin wae
nanaon oge lamun diniatan sae dina kasaean kalawan tujuan taqarrub ka Allah jadi sae tak niat teh kedah dibenahi dina nanaon bener dibenahi wa kana jeung kabuktosan lau kereta jalma darajatul mukhlisin jadi boga derajat jalmi nu ikhlas bihi dina eta sarekna naon urang lain malaikat namun turunnya sarek sing ikhlas ridho yang eta teh bagian anu ngabedakeun urang jeung malaikat ngabedakeun urang jeung Gusti Allah makhluk pan urang teh makhluk ari Allah mah la ta'khuduhu sinatu wala naum Allah mah moal kulem moal nunutan malaikat sama ari urang mah kan lain malaikat lain pangeran ingin memaksakan diri tidak tidur waktunya tidur mah tidur waman jeung saja malaisa anu henteu kadalika seperti kitu dina niat sarekna babul ikhlas apa waman laisa kadalik waman jeung jalma laisa anu teu aya kadalika seperti kitu babul ikhlasi maka pintu ikhlas fil amal dina amal masdudun alaihi tertutup alai kereta jalma illa ala nudur kecuali kalawan pirang-pirang nada wal ikhlasu ari ikhlas yudoduhu ngalawanan kana ikhlas naon al isroku musyrik ari lawana ikhlas teh musyrik mah boga niat anu boga tujuan sejen salian tujuan ibadah ka Allah itu isrok musyrik ari ikhlas mah ibadah ka Allah murni tanpa ada ikatan apapun tanpa tujuan apapun ibadah begitu ikhlas lamun jalmi ibadah tapi bukan tujuan sejena begitu musyrik misalnya menente osok sholat tapi tujuan sholat maka yang disebut kubatur tukang sholat bukan tujuan sejen atau supaya dia gak dianggap kubatur ke jalma soleh besok sholat ya karena itu mah isrok musyrik katanya menyekutukan ini seolah di satu sisi ibadah ke Allah tapi di sisi lain oke hoyong penilaian makhlukna Gusti Allah itu musyrik yudodu al-isrok ngalawanan karena ikhlas musyrik waktu waroda tetela tercatat tetela kawarid tetela tos datang bil kobari dina hadis Nabi anal muroi saya setuna jami anu dia telawan dina ikhlas teh musyrik jalma dia jalma anu ibadana hoyong katinggal itu jalma yudha bakal dipanggil bakal diundang yaumal kiamat di poe kiamat biadbai usamin kalawan opat jenengan opat ngaran jalma tukang ibadah tapi hoyong kapunteun ku batur katinggal ku batur kanilai ku batur jadi poe kiamat bakal dipanggil ku Allah ku opat ngaran saur Allah teh ya muroi he tukang ria ya mukhadi he tukang tipu nyebutna lillahi ta'ala tapi manehna teh lil mali karena harta lil jahi karena kedudukan lil jamali karena kajirisa teh mukhadi tukang tipu jangan menuntut ikhlas mah disebut tukang tipu hiji lalaki datang ka indung bapana hiji istri cek bapana teh ujang teh naon nikah kapun anak teh bade nikah kapun anak aku mesti ngalaksanakeun ibadah we bisa sahoyo sasarengan ngabangun rumah tangga jeung putra bapak padahal dina hate eta lalaki kawin ka eta istri teh tujuanna mah karena gulisna we lain hayang tujuan ibadah eta teh mukhadiru tukang tipu nipu ka diriku nyebut nama karena Allah yang ibadah anak hati-hati nama aneh nagelis hayang kawin jeung maneh gitu teh nipu eta teh Allah mau uninga kana hatena tiap-tiap jam panggilan anu katilu mah kajalmi anu teu ikhlas teh kajalmi tukang ria ya musyrik orang anu menyekutukan musyrik teh bersyarikat anu
anu boga tujuan-tujuan banyak musyrik jalmi anu di satu sisi memang itu niat, nah di sisi lain kieu deui niat tak jalmi anu ria disebutna musyrik, jalmi anu menyekutukan ngarijulkeun kok di satu sisi ibadah tapi di sisi lain boga tujuan-tujuan duniawi karena pangkat, karena kedudukan, karena harta misalnya. Mukaopat nama ya kafir, panggilan kajal mulia di akhirat ya kafir, kafir dan kafir sebutnya mulia dan yang kufur karena keayaan anu sabenerna yang manusia hari kafirnya menolak atasnya biasa lagi kafirnya membangkang kapal menolak rahmat Allah, menolak ridho Allah, menolak anugerah Gusti Allah. Kan jalmi anu ria mah jalmi hayang kapuji nah meke hayang kapuji pan anugerah nu aya di diri urang ge teh paparin di Gusti Allah. Karena eta teh paparin di Allah maka teu layak diasup ku urang. Ka urang bisa disebut jalmi kufur karena nikmat nanggap ibadah teh karena kekuatan urang untuk ikhlas gitu iya intaha parantos lengse pidolna kangjeng Nabi dina hadis wa qala nadaru sahibu syarhil wasiat anu kagungan kitab syarah wasiat wa kamalu maqamil ikhlas ari kasampurnaan makom ikhlas kedudukan ikhlas yahsulu hasil disuhudil abdi kutiasa nyaksi keunana hiji hamba anna amalahu sholihat anna amalahu sholih saestuna amalna eta jalma anu soleh makhlukun eta teh damelan makhlukun eta anu didamel lillahi ta'ala karena Allah Ta'ala ala sabilil yakin dina perjalanan yakin dina kaayaan yakin laesan teu aya lauk ka eta jalma minhu tina eta amal siwa nisbati taklifi faqat semata-mata siwa teh kecuali nisbati taklif nisbat nidamel faqat lungkut pan sampurnana kedudukan ikhlas teh cenah bisa hasil ku tiasa nyaksi keunana hiji hamba nyaksianana hiji hamba yen pada melan manehna anu soleh teh eta teh damelan Gusti Allah kalawan yakin ala sabilillah bari teu aya di diri eta jalma kecuali nanisbatkeun taklif kapot wungkul manehna kudu ngayakinkeun manehna tiasa midamel teh eta teh ku pangersa Gusti Allah tapi boga kakayang manehna sendiri karena eta perbuatan sadayana eta teh paparin ku Allah didamel ku Allah ayatna di hiji jalma midamel amal maka urang teh kenge nganisbatkeun eta amal teh pada melan urang tapi amal eta teh anugerah ti Allah nu dipaparinkeun kamampuhanana ku Allah ka diri urang tamako ikhlas tak moal nuntut nanaon jalmi ikhlas bukan Gusti abdi teh osok salat osok puasa abdi nuntun ganjaran ka Gusti moal jalmi nu ikhlas mah nganggap bisana ibadah teh digerakkeun ku Gusti Allah kumargi modalna digerakkeun ku Allah maka manehna moal menta buruhan moal menta bati moal menta timbalan karena tegaduh ambil apapun tegaduh kegiatan apapun namun teu diupayakeun teu digerakkeun ku Gusti Allah disebut ikhlas itu. Wa man sahida sahaja nyaksi amalahu amalna eta jalma kholqon damelan lillahi ta'ala karena Allah Ta'ala ala sabilil yakin kalawan yakin sahaja anu ningal yen amal eta jalma teh damelan Allah lam yatlub alaihi sawaban lam yatlub maka moal neangan eta jalma
lam yatlub maka mual neangan alaika eta jalma sawaban ganjar, mual harap hayang diganyar ku Allah, dan lain pada melan manehna eta teh kitu teh pada melan Allah misalnya eta jalma mual neangan pahala. Walam tatruku jeung mual ninggalkeun ka eta jalma apatul amal as-salasa anu matak ngaruksak kana pirang-pirang amal as-salasa anu tilu. Wahia ari anu ngaruksak kana amal teh anu tilu teh ariya nya riya wal kibru sareng takabur wal ujubu sareng ujub. Dami anu amalna karena Allah pasti moal mengharap pahala ti Allah. Da manehna yakin biasa didamel sapertos kitu teh pangersa Gusti Allah. Kumargi pangersa Allah maka manehna moal ngaharepkeun biruhan jeung imbalan. Tapi moal didamel anu matak ngaruksak kana amal sapertos riya, takabur jeung ujub. Wasubatu sadi satu hari cabang iman anu kagenep wasubatu sadi satu wal arba'in hari cabang iman anu ka-40 genep al-faroh kedah nyaeta bunga al-faroh nyaeta kedah bunga bitaati sabab midamel ibadah wal hujru jeung kedah sedih ala paqdaniha kana teu ayana eta taat. Cabang iman ka-40 genep setiap jalma mukmin kedah bingah lamun tiasa midamel ibadah midamel taat oge kedah sedih lamun ninggalkeun taat. Wan nadamu sareng kedah ngalangsak ala fi'lil maksiati tina midamel maksiat. Kedah sedih lamun teu bisa ibadah jeung kedah ngalangsak lamun midamel maksiat. Wa ayyakuna jeung kedah abuktosan farhuhu bungahna eta jalma bitaati sabab taat min haitsu annaha tina yen saestuna eta ibadah eta taat fadlun minallahi ta'ala eta teh kurnia Allah ta'ala wa taufiqun minhu sareng taufik minhu ti Gusti Allah lahu keur eta jalma. Namun orang biasa ngaos, orang biasa sholat, puasa, biasa ngaji Quran, biasa silaturahmi, biasa ngabantu kabatu, biasa sodako kabatu. Eta pada melan dieu teh eta teh taat. Disebutna pada melan ibadah. Tapi pada melan ibadah kawas kitu teh kenging diaku eta teh pagawean urang. Tapi kedah diaku ku urang Allah maparin kurnia kaunggulan ka urang sareng maparin taufik ka urang tina midamel eta taat. Nah kitu. Jadi niat nu disebat bingah teh eta. Bingah midamel taat teh tekenging diangken yen eta taat teh pada melan urang. Tapi eta teh kurnia ti Gusti Allah. Sama qala Allah taala sakumaha dawuhan Allah taala kul sarios tin ku anjeun bi fadlillah halawan kurniana Allah wa bi rahmatihi jeung ku rahmatna Allah pabidalika sabab kitu fal yafrahu maka kedah bingah aranjeun kabeh. Carioskeun ku anjeun yakinkeun ku anjeun urang tiasa midamel kawas kieu teh ieu teh kurniana Allah anugerah ti Allah amaparin ti Gusti Allah bagi kalawan rahmatna maka kedah bingah lamun urang salamina keur aya dina taat ka Gusti Allah keur nepihan maksiat ka Gusti Allah. Ketika urang keur aya dina situasi taat kedah ngaraos bingah dikersakeun ku Gusti Allah bisa ibalayan bagi jeung keperlu ayakuna kabuktosan parhubungan eta jalma bihaku taat li ajli annaha kana yen saestuna eta taat burijat bijir keluar mimpi li tina pada eta jalma fahada madhum maka eta tercela wala bidatin misti wa ayyakuna ila kabuktosan ujunghu sedihna eta jalma ala faqdani taati kana tiasa na taat ma'al qiyami bari midamel biha kana taat
wa ila makalamun teu kitu bahwa makareta jalma min alamatil khida, di antara tanda-tanda menipu binafsihi kana dirinya. Kayak urang boga anggapan ibadah urang teh pada melan urang teh semata-mata karena gerentes hati urang kata kayak gitu. Kata di antara tanda jalma tertipu binafsihi ku diri urang yuringan tes, urang deket nu pinter, urang teh batu nyaho teu ngapalkeun keur tes teh ningali we kan pinter jawabannya. Ketika dipeundeun ku guru ternyata nilai urang tes bener, tah eta benerna urang tina hasil urang sian tes eta teh sebetulna nama lain hasil urang, lain kerja urang. Eta mah menang guru ti babaturan urang. Eta teh disebutna tidak menipu diri sendiri. Kamu seolah-olah bangga dengan nilai besar atau bangga dengan kebenaran itu. Padahal kebenaran itu enak pengen nyontek di batu. Ini tuh sudah bangga, mah jamin dicontek ke urang, diturun ke urang. Urang mah sebenarnya plagiator, tukang nyokotan nilai batu. Anu kitu teh sebabna tidak binafsi. Urang aku ngaku bisa ibadah, padahal kekuatanana ibadah teh eta teh kekuatan mah modal di Gusti Allah, pamakarin di Gusti Allah. Jadi kedah bangga kedah nama lain urang, tapi Gusti ngeresakeun bisa ibadah ka urang. Awas tadi urang bunga dipuji pinter cenah bener manehna nilainya gede. Padahal pujian yang diberikan oleh orang lain ka diri urang itu teh sebetulnya menyakitkan ke diri urang. Nah eta teh sebetulnya lain hasil keringat urang dan menang urang di babaturan sebabnya tidak binafsi. Penipuan, kamu menipu diri sendiri, kamu berbahagia dengan hasil melihat jawaban orang lain. Maka itu anu saya jadi diri sendiri, apapun hasilnya itulah hasil memikir, hasil pikiran orang, hasil berjami anu al-tidak binafsi. Wa malam yahjan sahaja minu tersedih ala qawati taati kana teu tiasa ibadah sahaja mah batur masarolat, batur ngaraji, batur puasa, tapi manehna mah cicing we henteu midamel taat. Sahaja mah tersedih dina ninggalkeun taat, walam yandam itu nalangsa ala fi'lil maksiati kana midamel maksiat bahwa makari eta jalma min alamati mauti qalbihi, eta di antara jalma-jalma anu geus paeh hatena, mati hatinya, aya mati rasa, aya mati hati, paeh hatena. Qala parantos ngadawuh saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sahajalma sarothu anu ngajadikeun bungah ka eta jalma naon hasanatuhu kasayangan, sahajalma sok bungah ku midamel sae, wasaathu jeung sok midamel wasaathu jeung ngarasa goreng ka eta jalma naon sayiatuhu pada melan gorengna. Jadi lamun midamel awon manehna ngarasa dirina awon, bahwa maka eta jalma mukminun disebut jalma mukmin. Jalma mukmin anu salaresnana teh jalma anu lamun midamel sae anjeunna dina ku kasayan nu ditidamel sebagai anugerah Gusti Allah. Jadi lamun anjeunna midamel ka awonan manehna ngarasa sedih ku eta awon, sabab berharap manehna midamel awon anu itu mukmin. Tapi dalah hikmah sebab kodok-kodar di Gusti Allah mun dia mah urang teu cuprak dina dosa nya urang udah istighfar. Nah sebenarnya mah urang teh teu hayang didamel kitu, namun teu aya daya kekuatan kalau menghindar tina eta ketentuan tapi damel urang kaon. Wa subatu sabiatu wal arbaun ari cabang iman anu ka 47 atau watu nyaeta taubat. Setiap mukmin kedah taubat ka Allah ngeureunnan maksiat.
nalangsa. Qala nadu sallallahu ta'ala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ya jami'an beriman tubu udah tobat arajin ilallahi ka Allah taubatan nasuha kalawan tobat musala resmi wa makna nasuhi ari makna nalapan nasuha lisu nyata anu murni lillahi ta'ala karena Allah ta'ala lian anu sepi anis sawaih dina pirang-pirang kaawanan. Wa qala ngadawukan bin Nabi alaihi salatu wassalam atta ibu ari jalmi anu tobat habibullah eta kakasihna Allah jamin kersa tobat eta teh jalma nu diangkat jadi kakasihna Allah habibullah. Lamun jalma teu tobat tina maksiat aduullah jadi musuhna Allah nu dibenci ku Allah. Tapi lamun urang midamal dosa tuwingurunan karena dosa maka derajat orang pindah dina aduullah kana habibullah dina derajat anu dibenci ku Allah kana derajat jamin dicintai ku Gusti Allah. Wa taibu ari jami anu tobat minad dambi dina dosa kaman la dan bala kaman seperti jalma la dan ba anu teu aya dosa lamun kaya jalma jamin tobat dina dosa dina pada bersih nah seperti tidak pernah melakukan dosa. Nah, eta keistimewaan anugerah rahmati Allah kang muslimin ketika dia mendapatkan kebaikan dia bersyukur, ketika dia berbuat dosa kemudian dia taubat. Setiap jalmi taubat maka eta jalmi dianggap seperti tidak melakukan apapun tidak kesalahan jadi dosa. Pengen putus asa di ajaran Islam sebanyak apapun dosa kamu nya tinggal urang iringan tobat dari nalangsa sedih ini damel dosa. Wa min ma'ani taubati eta tetep tina sakali makna tobat tarkul ma'asi nyaeta ninggalkeun maksiat fil hali saketika hari takeneh fil hal disebut tobat teh eta makna tobat teh ninggalkeun maksiat hari takene hari tak manehna inget yen eta teh dosa hari takene manehna ninggalkeun kana eta perbuatan maksiat. Wal azmu sareng maksud ala tarkiha kana ninggalkeun dosa fil istiqbal dina waktu bakal datang. Wa tadaraka bil nusul masa bako perkara tos pipayu minat taksiri dina pirang-pirang halalawaraan bisa bikin ahwal dina tingkah anu parantos kaliwat. Jadi ciri jalmi tobat eta memperbaiki apa yang telah kekeliruan anu tos pernah dipidamel itu disebut tobat. Baheula teh tara salat ayeuna mah jadi getol salat dari manehna teh kakaliruan baheula teh di odolan di kamala diperbaiki kan begitu saya wadalika ari eta teh la ya suku teu diragukeun deui piwujudihi dina wajibna tobat. Wa aman nadamu ari nalangsa ala masa bako tina perbuatan nu geus kaliwat wa tahjuru jeung sedih alaihi tina midamel maksiat nu geus kaliwat wajibun eta teh wajib hukumna wa huwa ari ngalangsa tina perbuatan pipayun anu dosa ruhut taubati eta teh ruhna taubat. Jadi taubat dianggap sah, dianggap sae namun aya nadam marasa nalangsa sedih nah baheula teh kitu kalakuan teh ayeuna mah teu kitu bisa eta teh jamin kitu teh ciri bener ruh taubatna aya dina eta. Ya pertama qolahul Ghazali sakumaha didhawukeun ku Imam Ghazali. Wa dari kadin tidak sabab kitu asaro makarin isarah saha annadimu anu nganadongkeun ieu kitab bi qauli upidawuhna wa antan nadimu lakan wa antan nadimu. Nabiatna disebut tek kedah tobat anjeun bari diantara persyaratan taubat teh wa antan nadimu anjeun kedah nalangsa. Wasami hajing parantos nguping saha Abu Bakar
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Kangjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqulu ngadawu Rasul sawul Abu Bakar Rasul parantos dadawu dawuhanana mamin abdin teu pati-pati aya hiji jalma yadnubu anu ngidamel dosa dan bantu hiji dosa teu pati-pati aya hiji jalma anu ngidamel dosa tu hiji dosa payah sunu tuluy ngaluskeun eta jalma at-tahura kana bersuci tuluy mana wudu anu alus bener wuduna wa yusolli jeung teras netepan tobat meureun sumaya stagfiru teras istighfar Allah ka Allah illa ghufira kecuali dihampura lahu pikeun eta jalma lamun urang didamel dosa engal abdas geus abdas engal salat geus salat engal istighfar cenah eta teh illa ghufira pasti cenah dihampura maka tina ieu hadis muncul aya yang disebut salat taubat. Orang perantos nada usaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man qala sahaja minum maca asron 10 balikan hina yusbihu dina waktu isuk-isuk wa hina yumsi jeung dina waktu sore-sore sahaja minum maca 10 balikan doa ieu isuk-isuk jeung sore-sore 10 kali isuk-isuk 10 kali sore-sore Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi wa as'aluhu taubata wal maghfirah min jami'i dzunubi. Sakitu doa 10 kali. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi wa as'aluhu taubata wal maghfirata min jami'i dzunub. Isuk 10 kali sore 10 kali gupirat dan bakal dihapura naon dunubuhu dosa-dosa eta jalma walau kanat senajan bukti dosa eta jalma mislu romali alijin seperti lobana kesik anu ngampat sakumaha eta kesik butiran-butiran pasir kesik ngampat di laut. Waman qala din saja maca subhanaka dhallamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li dunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Saja maca doa dia teu tadi misalnya maca doa teh subhanaka dhallamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li dunubi fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Subhanaka maha suci Gusti dhallamtu dolim abdi nafsi kana diri abdi wa amil jeung midamel abdi suan kana kaawonan faghfirli mugi ngampura Gusti ka abdi dunubi dina dosa-dosa abdi fa innahu saistuna la yaghfiru anu tiasa ngampura adunuba kana dosa ila anta angin Gusti mufirat maka bakal dihampura dunubu dosana eta jalma walau kana senajan kabuktosan eta dosa mislu dabi bin namli seperti alutan pirang-pirang sirun dabi bin namli pan sirun masuk ngalut waktu tidak ada putus-putusnya di sirunnya lamun kurang loba dosa sajumlah alutan sirun ega maca doa nu ieu maka bakal dihampura dosa urang ku Allah. Jadi doa untuk beristighfar itu banyak, untuk diampuni dosa itu banyak redaksi katanya. Saur hadis Nabi mana we kurang bade kersa milih kan pilihan hidup ini pilihan dalam doa itu kudu tak we doa aya oge doa anu sanes kalau memang kurang condong kadi kedah eta teh eta we kedah kitu we kan variatif hidup ini variasi ketika variasi itulah makna hidup kudu beda-beda hirup mah wah sarua jelema resep cilok kabeh nah resep teh sarua teu kudu sarua metode pengajaran teu kudu sarua aku misi nu bade dikejar dina pendidikan teu kudu sarua sakola ieu jeung sakola kan sadayana dibebaskan ke pemerintah memiliki kreativitas masing-masing. Waqala sangada usaha Abdullah Al-Waraq laukana lamun kabuktosan alaika ka anjeun
minadunubi tina pirang-pirang dosa mislu adadil qotri sabing bilangan tetesan hujan wajababil bahri sareng budak di lautan sajalma boga dosa sarobana kecelak cai hujan jeung budak di laut nuhiyat anha maka bakal dipupus anka di anjeun ida stagfarta di mana istighfar anjeun bihadal istighfar ku ye istighfar saur Sayyidina Abdullah al-Warok saja boga dosana teh sajumlah kecelak cai hujan di langit jeung salobana budak di lautan leuwih maca doa ieu wa huwa hada wa huwa eta doa teh hada ieu Allahumma inni as'aluka wa astaghfiruka min kulli dhanbin tubtu ilaika min itu bacaan summa adatu summa untu fihi wa astaghfiruka min kulli ma wa'adtaka min nafsi summa lam aufi laka bihi wa astaghfiruka min kulli amalin aradtu bi wajhaka fa khalatahu ghayraka wa astaghfiruka min kulli nikmatin an'amta biha alayya fasta'nantu biha ala maksiatika alamun urang boga dosa eta baca istighfar Syekh Abdullah Al-Warok Allahumma ya Allah inni saistuna abdi as'aluka nyuhunkeun ka abdi as'aluka nyuhunkeun abdi ka Gusti wa astaghfiruka jeung istighfar abdi ka Gusti min kulli dhanbin dina sadaya dosa tubetu tobat abdi ilaika ka Gusti minhu tina eta dosa summa untu tapi tuluy balik deui abdi bihi kana eta dosa Gusti abdi teh sok istighfar ka Gusti tina dosa sok tobat kana dosa tapi abdi sok balik deui kana dosa wa astaghfiruka jeung sok nyuhunkeun pangampura abdi ka Gusti min kulli ma wa'adtaka tina sadaya perkara anu tos ngancam Gusti min nafsi ti diri abdi summa lam aufa laka tuluy abdi teu midamel laka ka Gusti oh eta teh dicarek ku Gusti tapi sok dikeureuyeun dicarek teh ku Gusti bihi eta perkara wa astaghfiruka jeung nyuhunkeun pangampura abdi ka Gusti min kulli amalin dina sadaya padamelan arontu anu ngarepkeun abdi bihi ku eta amal wajhaka semata-mata karena Gusti fa khalatahu tuluy ngalindih ka eta jalma koero ka salian di Gusti abdi teh sok beramal berusaha beribadah tapi sok aya perasaan hayang ka tingali ku batur misalnya faqala tohu bayo wa astaghfiruka jeung abdi nyuhunkeun pangampura ka Gusti min kulli nikmatin tina sadaya nikmat an'amta biha anu tos maparinkeun Gusti kana eta nikmat alaya ka abdi fasta'antu tuluy jadi modal ka abdi biha ku eta nikmat ala maksiatika kana maksiat ka Gusti abdi teh seueur kanikmatan ti Gusti tapi nikmat ti Gusti teh lain dipake ibadah ka Gusti tapi dipake maksiat sama istighfar Syekh Abdullah Al-Warok Kala ngadaw saha Suhaimi Imam Suhaimi fi Lubabit Thalibin dina kitab Lubabut Thalibin wa akhrajat Tabrani sareng ngaluarkeun Imam Tabrani an Abi Darda ti Abu Darda man istaghfar sahajana anu mangmentakeun pangampura lil mukminin ka sadaya mukmin pameget wal mukminat sareng mukmin istri kula yaumin tiap poe sab'an wa isrina marratan 27 balikan sahajama anu istighfar kanggo mukminin mukminat 27 kali dina tiap-tiap poe kana maka kabuktosan eta jalma minal ladina ti golongan jalma yustajabu lahu anu bakal kenging ijabah lahum ka eta jalma bakal ijabah cenah kahoyong da eta jalma lamun eta jalma sadintena tara kurang istighfar ti 27 kali kanggo mukmin. Astagfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat 27 kali sapoe. Lamun urang sok ngadawamkeun naos istighfar 27 kali setiap dinten maka eta jalma kalebet golongan anu bakal diijabah wa yurjaku jeung anu bakal dipaparin rezeki. Dina hadis waqala ngadawu saha Abul Hasan Asy-Syadili Imam Abu Hasan Asy-Syadili in aradta lamun ngarepkeun anjeun ala yasda'a
kana moal terjadi kana moal tumiba laka ka anjeun naon qalbun hate wala yaljahu hamun jeung moal kakeunaan ka eta jalma hamun kabingung wala kibrun jeung moal kakeunaan takabur walayan bagi min terperyogi alaika ka anjeun naon dan pun dosa sahaja manu boga maksud hatena supaya henteu teuras teu loba kabingung teu gumede jeung teu boga dosa paaksir cenah saur Imam Sadili maka kudu nyeueurkeun min qaulika tina ucapan anjeun subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim la ilaha illallah sabata ilmuha fi qalbi waghfir li dambi waghfir lil mu'minina wal mu'minat wa qul alhamdulillahi wassalamun ala ibadihil ladzi istofa. Itu doa Imam Sadili. Namun urang hoyong hate henteu kakeunaan ku kabingung kasusah terhayang kakeunaan ku takabur jeung teu aya dosa ucapanna subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim la ilaha illallah sabata ilmuha fi qalbi waghfir li dambi waghfir lil mu'minina wal mu'minat tentungan we alhamdulillahi wassalamun ala ibadihil ladinas tofa qala an-nabi wallahu